Ah, burit kieu halodo. Seboran. Pepelakan lumayanan. Ani minangka nama ieu teh. Sugan we aya hasilna tuh. Tengah jual betina, jual buahna. Tengah jual buahna, ngajual daunna. Payu ka gurame ge kapan. Ini bekieu mah di sepan diangen. Nice. Ah, oi. Ah, Oi. Ayo urang ka sawah kena naon atuh? Oh, Kunaon eta? keur nyebor. Ah, ka sawah heula. Lumayan pepelakan tuh. Sugan Heeh. aya hasilna. Keun isuk teh pan ayeuna mah abah aya di imah. Oh, ayo atuh. Mumpung aya yuk urang ka sawah heula nempo pare ke seubeuh. Mau naon ka sawah? Tuh banyak bedog naon we atuh bawa. Oh, Ke seubeuh kami hayang ka sawah yang nempo pare. Lah tuh, arek cok tulah bedog. Jeung buru burit. Kela abah ieu leuwih carana aya tuyun tuyun. Eh, ya ampun. Iya. Tai kami mah awewe beda jeung lalaki. Bongbong eh. Teuing aing mah. Aing mah. Kabina-bina teuing aing geus kolot. Ah, tanaga ge kurang. Tah, kan ini nyata mengko. Teuing. Awas dinya aya tukang abah. Teu bisa. Poho deui aing. Jalana wah. Ah, waas euy. Nya, cik kami ogenan. Aduh, teuing. Ngan jalana ya wah abah mah. Ah, tuh heula tuh poho jalana. Aduh, aing mah. Kade jero tuh walungan ka handapna. Tuh, nu batu. Kitu. Sawah, nyerep Nya, Batur mah geus diala aja atuh sawarehnya. Kari nu urang. Kari nu urang ieu sapanjangna tah. Teuing, aduh. Tuyun tuh. Aduh, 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 aduh. Awas. Tuh, kan. Tuh, urang tuh. Tuh, itu nu itu teh nu urang can dipanen, bah. Tuh. Hop, terus tarik. Aya di imah teh. Kami hese aing ngaliwat ha eta nu sok. Ayo we di pelongan pare, aya dibersihan henteu. Tuh. Sok terus kabeh ditu, koprakan. Tah eta tah. Tuh. Tah dinya teh sieun liwat teh masuk sieun aya orai kami mah. Geus pasti aya orai mah aya. Tuh. Mah make eueuh. Kan satungtung abah eueuh kami teh teu bisa ka sawah. Barala kieu. Ari ieu iraha ngalaana? Heuleutna eta teh. Heuleutna. Ari ini beresan atuh jaramina di Kumaha beres-beres kumaha geus buka bicara riweuh. Bunak gunung ka ditu. Sinawaras lain teh eta. Ulah mana jalan? Kumaha tah ka dieu. Bongbong Bongbong aing. Bongbong aing geus kolotnya. Aduh. Kumaha nya bah? Wang gunung teh heula di tengah. Ulah ulah sisi teuing ditu. Kali atuh sok kami mah senana kituna di Sarua ieu ge. Tekuk belok. Tuh jarami acak-acakan lho. Ah kami mah ngadagoan di dieu Ek matul. Ah, Hah? kami mah ngadagoannya di dieu. Ye, kami tereh parat. Kumaha kitu mah kuda bah. Tuh, sok buru, turun. Astagfirullahaladzim, kudu we dibarengan ku pamajikan naon teh. Kabina-bina. Pokok kami teh burit, ukur hayang ngalongok sawah unggul kananakeun ieu. Ieu, itu. Ih, diawurkeun, dibunuhkeun. Kumaha tuh? Sok, terus. Tuh. Sok, sia teh mimiti di tas. Sok. Kumaha? Sok. Nya. Sok. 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 Jadi dibunuhkeun tuh. Apa? Ini. Nah, Aing teh kakara datang kapan? Heuh, pan aing geus teu pasea jeung Abah. Lain-lain bungahkeun mah. Aduh. Tapi nya, Bah. Heeh. Tapi saha nu ngajak ka sawah mimitina? Ni pan tadi ni. Nah, atuh mah kedaek milu. Pan teh mah ngaku sok amal. Sok hayang eleh. Sok. Sok. Abah, Hoi. Apa pasti teh? Heeh. Bang geus sejuk. Geus burit par itu. Wah, bagus eh. Bulan geus biji ya. Bulannya, Bah. Heeh. Ah. Alah. Iya tuh. Ayo. Ada itu tuh. Sok papai Capek. ieu. Tuh. Ya. Abah juga muning. Tuh ngobeng tuh tuh. Heuh. Abah cek urang mau wadah tadi. Ka dieu we, Bah. Ayo. Geus seubeut teh manggih hanyir. Ayo. Tutut kedah hanyir. Bari alaan jukutna ka darat-daratkeun. Capek. Tuh. Abah yang niat. Eueuh. Namun ka kantor. Aduh, capeknya. Ini. Si Nini, ngomong Nini Nini. Ayo hanyat. Eh kawalahan gitu. Ya, Abah sampai juga naon. Eh, sarung aja tuh naon. Kade leuge not heula daripada genotnya. Heeh. Lumayan daek ngurapna. Ih, Aya kalapana. Aya itu juga. Heeh, nya, aduh. Sok, Bah. Buru atuh buru. Oke, Buru. nya. Tuh, kami samping di kaki ke heula. Ah. Yang sama lumayan. Ah. Tuh, karolot nih bae. Taware. Ini tuh. Coba sakieu. Sok we sing meunang. Mana dewa deui? A few moments later. Ayo ulah sok. Ayo lumak ulah sok burit-burit teuing. Apaan sih tadi mah? Kan abahna hayo di jero ge ka mana daek. Sagala teu kadeuleu ai burit teh. Oh, kajian tong loba omong isuk dewe. Abah maculkeun ka kami dianteuran isuk. Lamun Nya. eta meureun kajian muruhkeun we lah capek dah tuh kakara balik tas nyaba kapan. Ah, Heuh. Lamun beurang keneh nya urang kan ngalap para blau. Heeh. Ari eta ari muni usum ayeuna muni usum keneh. Heh. Kalapa aing kuat ye sukan mah geus doyong kieu awi loba tah. Tapi ieu ieu nah jauh ka ditu sasab nu ku aing mah disusul. Langka, geus langka ka sawah kami. Oh, kami teh geus sekolah nyanyak ieu ge. Heuh nang dorong lah. Sok. Sekolah hese cicing ulah tarik teuing hese kami leumpangna ah. Jujuran ge mun eueuh cekel heun. Gandeng sia oyak kieu ah. Aduh. Susudan kitu. Kami mah sayang balik tuh. Geus kareunang awak. Alah. Cing aja dong, cing kami ngahajakeun kana kena eueuh batur. Eh, sok kemana wae da teh bakat ku bela ieu mah. Heuh, da kami ge kudu didorong. Nah, kemana yang didorong? Haning sia. Pacul-pacul acan nya. Lain cek kami mah tadi teh. Mun bawa awi itu nih tadi. Oh, cek aing mah tadi bawa panggul lumayan yang nyeun naon we. Tapi keun bae abah. Urang alhamdulillah Bela alhamdulillahnya. Nya. Heeh. Sok abah ka mana aja kami naik. Sok beberes lah we lah. Heeh. Saeta bah, cau ampikeun nya. Heeh, keun, oh ampikeun. Alhamdulillah. Are kabreng-brengkeun lah ieu sarung.